Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina adharu si'aral islam min dhulmatil kufri wa qubhihi, amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Al-Mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita semua, para sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, para asatid, para habaib, dari Sabang sampai Merauke, dari Aceh sampai Papua. Mari kita sama-sama doakan semoga guru-guru kita dipanjangkan umurnya, karena kita masih memerlukan ilmu-ilmunya. Santriawan dan santriawati yang sedang tolabul ilmi, saya doakan semoga mendapat ilmu yang bermanfaat sesuai dengan doa yang selalu kita panjatkan setiap pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, dan amalan yang diterima. Amin. Baik. Ini ada yang merekam ya, tolong nih, tadi saya sudah konfirmasi untuk bijak dan cerdas dalam mempergunakan media sosial, betul? Karena sekarang mohon maaf, mohon izin, dari jemari sekarang bisa berujung kepada jeruji, betul? Ibu-ibu ingat, bijak, cerdas dina ngagunakeun media sosial. Cing rek nanya, loba ngeusian hate, loba ngome HP, loba zikir, loba komen, loba baca sholawat, loba maca WA, loba maca kitab, loba ningali TikTok. Bu, eusian hate, ulah loba ngome. Cuma hudang sare HP, arek sare keur ngaji, iraha rek ngeusian hate, isi dong hati ini, betul? Bu, Pak, bijak cerdas dina ngagunakeun media sosial. Kalau ada berita jangan langsung share, tabayun, klarifikasi. Bisi eta berita teh hoak ngadu dom, yang rugi bukan orang lain, kita sen. Betul? Ibu-ibu lamun salah pikir urus aing dipoto. Masalah geuning dipoto. Yeun status. Status teh suami muntaber. Amin. Hei, laki-laki, bapak-bapak, ibu-ibu bijak cerdas ngagunakeun media sosial. Mun salaki gering simutan. Ieu mah salaki rek sare dipariksaan HP-na. Salaki ge teu bodoh, hapus pesan sebelum tidur. Aya nu kitu aya. Keur nyarane jelema teh nyarane. Baik, kita ngaji. Santri, saya akan menyampaikan amalan-amalan sunnah yang harus kita lakukan. Amalan-amalan sun yang harus kita lakukan. Satu, menjaga wudhu setiap waktu. Menjaga wudhu setiap, Bu, jaga wudhu setiap, ulah batal wudhu. Itu sunnah yang terlupakan. Sunnah kalau ibu dan bapak mau tidur berwudhu. Jadi kalau mau tidur apa dulu? Barang siapa yang sebelum tidur mensucikan diri terlebih dahulu, berwudhu, itu didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Pelihara tidurnya, jaga tidurnya dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Jadi lamun nek sare teh wudu, osok ibu-ibu rek sare wudu heula. Aya anu rek sare teh make pelembab, masker malam, MS Glow, Wardah, Mustika Ratu, Garnier, Olay, pon aya pon anu beureum 3,6 nu koneng 28. Rek sare teh wudu santri lain dah. Ibu-ibu kalau mau tidur berwudu ya. Betul? Barang siapa yang tidur dalam keadaan berwudu, lantas dia meninggal, maka dicatat wafatnya dalam keadaan syahid akhirat. Jadi ibu-ibu lamun nek sare teh wudu heula. Mun nek sare dilipen. Lipen Ines aya Ines. Apon aya apon. Nu 08 walusna. 08, 06 rada geuneuh. Mun nek sare teh biwir amucuy. Bedakana ari wudu henteu. Wudu do. Paham? Sucikan diri terlebih dahulu. Pak Kiai, makolot teh malamun geus salat isya teh sok langsung ngedeng. Tapi masih dalam keadaan berwudu. Lamun nek sare teh wudu deui. Bagaimana pendapatnya? Cahaya di atas cahaya itu lebih utama. Bapak-bapak dengar ini yang di masjid, kalau mau tidur berwudu. Hei, tukang saman, nek sare teh wudu. Osok meme sare wudu heula. Bapak-bapak osok meme sare wudu. Ieu mah rek sare wudu wudu. Rek sare teh lain wudu. Wudu. Amin kayaknya. Rek sare teh kalakah wudu. Timpa kopi cap kupu-kupu. Teu sare-sare. Hei, mau tidur apa? Wudu dulu. Amalkan. Bu, ngaji mah nu kieu we sapopoe. Wudu heula rek sare teh. Ieu mah bebeja ka salaki rek sare secara rape kami mah. Kami mah rek sare cenah secara rape. Ditingali teh ku salakina ka kamar, ongko rek sare tapi simutna hurung. Keur ngomeh HP. Ayeuna teh keur usum simut hurung. Amin. Ongko sare, bebeja rek sare rek sare. Ditingali teh ka kamar, ongko sare tapi simutna teh hurung. Aya anu kitu. Deket tihang jelema teh deket tihang. Tihang mah loba atuh. Dua, tulis, tulis, tulis. Pertama apa? Mau tidur apa? Jangan lupa zikir sebelum tidur. Baca takbir 34. Berapa takbirnya? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zikir yang baik dengan tangan. Kenapa? Karena tangan ini akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Betul? Nah, sabaraha kali ieu leungeun dipake ngaji? Hei, sabaraha kali ieu leungeun dipake gaple? Jadi nu sok gaple, nu sok gaple tereh pae. Hei, nu sok gaple tereh. Eta dua paehan nya nitah pae. Datang balak tilu mod. Oh, nu sok gapleh mah. Sangadenge nu gapleh panjang umur. Modar bae. Aya di dieu sok gapleh. Dompet endak ta jelema teh. Hei, takbirnya berapa? Lanjut baca tasbih. 33. Subhan Subhanak maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu, maha suci. Betul. Itu rek sare zikir. Allahu Akbar berapa kali? 34. Tasbihnya berapa? Tahmid 33, ayat kursi 1 kali. Jangan lupa baca surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali. Tiupkan ke tangan. Tiupkan ke basuh anggota badan yang bisa kejangkau. Bolehkah dilakukan sambil duduk? Monggo. Bolehkah dilakukan sambil berbaring? Silakan. Itu sunnah. Tak itu rek sare teh mah kolot. Cuma rek sare teh ngadangan wajib bae. Jeung cai teh anu medo. Wiridan henteu. Salahina rek sare udon bae. Hei, tukang ngerokok. Sabaraha rokok? 20.000 ya? Malum Arab? Malum? Bisa nggak bahasa Arab? Anda maklum Arab suaya-suaya. Tuhan, berapa harga rokok? 20.000. 20.000 satu bungkus. Kalau sebulan 2 kali 3 600. 10 bulan 600. Sebulan seberapa? 600. Kalau 10 bulan 6 juta. 10 tahun 60 juta. Berarti Anda sudah bisa umroh. Umroh hasan. Waduh baik. Kumpulkan sekian duitnya. Ayo udud umroh hasan. Beli tiang listrik coba bakwan. Pedagang jamu gendong bisa pergi haji, betul? Pemulung bisa pergi haji, betul? Tukang bangunan bisa pergi pak haji, betul? Tukang beca bisa pergi haji, betul? Pedagang jamu gendong bisa pergi haji. Kenapa? Tata kelola harta sesuai dengan syariat agama. Nasabkeun harta di jalan Allah, jalan yang diridhoi, bukan jalan yang dimurkai. Nabung bukan duit yang umroh. Bukan duit beli kado. Beli naon? KD singkatan kambing dan domba. Maksudnya apa? Biar anak nanti lahir bisa akikah. Betul? Anak yang belum akikah tergadaikan. Laki-laki dua, perempuan sunnahnya 7 hari dari kelahiran anak. Wa yusamma asmaul husna, beri nama anak yang baik. Hei, boga duit teh meuli domba, meuli embe, yang kurban, yang eka. Mah boga milik, boga rezeki, meuli manuk, meuli manuk. Ayo, meuli manuk, meuli manuk. Ari manuk kabeuli, ari kurban acan. Ari manuk kapeser, benar? Ari anak can eka, anak yang belum akikah tergade. Laki-laki berapa? Perempuan? Ah, dengekeun kemuliaan wae manuk. Manuk isuk-isuk dipoe. Manuk dimandian. Pamajikan muriang diantem. Manuk make apel, sangkan sorana alus. Pamajikan dahang jeung kurupuk. Sora manuk bagus, sora pamajikan ngagerek. Aya nu kitu nu mulian lain kitu. Mulian wae manuk cenah. Meuli kado ka kambing dan paham. Amalkan ya, mau tidur apa? Berwudu. Baca takbir, tasbih, tahmid, ayat kursi, surah Al-Ikhlas, surah An-Nas, surah Al-Falaq, bukan getah, basuh anggota bad, gitu tukang sholat naik sarere. Dua-dua. Boga salaki teh kitu nya. Mun boga duit teh nabung, bener teu? Biar biaya pendidikan anak pesantren, nanti anak-anaknya mohon maaf biar bisa kuliah pesantren, boarding school, pondok pesantren salafiyah, monggo. Bukan duit teh nabung, bukan duit teh narabung. Meuli emas. Di mana boga duit? Meuli emas. Maksudnya gimana? Mun emas mah gampang ngajualna, bener teu? Boga duit teh dipake nguseup. Jadi kan sia tukang nguseup. Berarti kan nguseup, nguseup. Bu, Ibu, dua. Lamun naik sorogan, lamun naik ngerap, lamun naik ngalogan, lamun naik tasrifan, lamun naik tolabul ilmi, baca dalam kitab taklim, wudu heula. Nah, ilmu bersih moal datang kanu kotor. Hei, ibu-ibu kalau mau pergi ke pengajian berwudu. Mereka pengajian dia glowing. Halis ya kahebos open. Pasakeun nyieun kue. Maka tiung button strap. Ada kan? Button strap 575. Ih, tong meuli mahal dengekeun bae. Denai aya denai 245. Upami member. Zoya ya Zoya. Elzata, Robani, Nibras, Dauki, laki dengekeun boga duit meuli tiung. Pamajikan tiungna belel. Wudu deui. Boga duit teh meuli udut bae. Hei, hei, kalau mau ngalogat, sorogan, ngerab, tasripan, wudu. Ibu-ibu kalau mau pergi pengajian, kajian, wudu. Karena ilmu bersih, nggak mungkin datang ke yang kotor. Wudu heula teh, wudu heula teh bieu. Wudu heula cenah sia. Ngomong na eta. wudhu. Nanti apa yang disampaikan oleh kiai, guru-guru kita diamalkan dalam kehidupan sehari. Son, son, sekiai teh nya dina pengajian, ibu-ibu, pembahasan kali ini tentang bab salam. La tadkhulu qabla salam. Jangan masuk ke rumah tanpa membaca. Baiti jannati, rumahku surgaku. Rumah yang dibacakan sah. Baiti jannati, rumahku surgaku. Rumah yang dibacakan ayat-ayat suci Al. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al. Hehehe. Ibu-ibu, kalau pulang ngaji teh baca salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum, dibuka ku salakina. Waalaikumsalam, cium tangan. Osok itu osok. Ieu mah balik ngaji amak-amakan. Kotok ararasuk. Ucing modal. Nah, itu bisa gitu. Banyak yang balik ngaji gitu amak-amakan ka salaki. Kotok ararasuk. Pantau budak. Ucing ada angtau kok. Dan salaki nanti balik ngaji jadi amak-amakan. Wudu heula. Wudu. Paham? Bahkan pesantren dulu guru saya mengharuskan menjaga wudu setiap waktu. Kenapa? Karena kamu sedang mencari ilmu. Jaga wudu setiap waktu. Batal wudu, batal wudu, batal. Ibu-ibu, wudunya. Ayo ngadengekeun ngaji mah ciga nu oh. Beres mah balik kita wudu teh euy, riris. Muriah, muriah. Ngedeng bae geus, ngedeng. Lain seuri eta dengekeun. Paham? Santri? Santri? Saya selamat mengucapkan selamat hari santri. Semoga santri sehat selalu, mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Alhamdulillah. Bu, Ibu, di dia yang petani itu. Wa tijaratan lan tabud, tijarah anu barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model kiwari, duitna salamari, HP-na BlackBerry, minumna strawberry. Ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji, bari boga pamajikan geulis model bidadari. Ulah ieu mah ladang tani rugi timbul daki. Anu didaan huni, pamajikan hiji jiga kunti. Hayang tanina barokah. Mau nggak tanina barokah? Hehehe, anu deket masjid tolong diamalkan. Memeh ka sawah, memeh ka kebon, sucikan diri terlebih dahulu meh barokah tanina. Amin. Itu urang mah kudu abdi, urang mah ahli sunnah. Osok memeh ka sawah wudu heula. Wudu deui. Memeh ka sawah teh lain wudu. Makan sawah lega ge beak ku keong. Hehehe. Pedagang, ada pedagang. Pedagang. Menek dagang wudu meh barokah. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul, betul? Jangan mengurangi timbang, jangan mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain, tidak boleh mengurangi timbang. Ah, dengekeun dagang hayang barokah mah kitu. Kolot baheula mah dagang bala-bala teh meuli lima dileuwihan hiji. Dagang kerupuk sablek dileuwihan sakantong. Berkah. Ditanggung baheula mah dagang ge. Tapi anak jadi bidan, anak jadi guru. Ayeuna mah dagang make motor, dagang make mobil, nu maju teh motor ngadoa. hayang barokah. Dengarkan ibu-ibu. Pemakan harta riba akan dilaknat oleh Allah. Riba hukumnya haram. Paham? Betul tidak? Ya udah sok pinjaman ka bank kok. Kayak kayak Bang Emo, Bang Emo. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Yang memakan harta riba seperti menyetubuhi ibunya sendiri. Nauzu. Urang mah kajeun teu boga daripada tina riba. Benar tuh? Di set, di set. Bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga dahang jeung perda, tapi ari tidak punya riba mah happy dan bahagia. Sanajan tium soya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, angero bakin kasih sare ge teu tibra, nya ge na kasur busa, daang ge teu mirasa, nya ge jeung lauk nila, minum Aqua, gelasna Vicenza, sabar ngadenge beca, salaki kagoda ku budak SMA. Wah, wah bahagia, moal. Mata kadengekeun ngaji lagi nyarane we keur teu ngeunah hate. Hampura aja kanu nyararane. Sudah dirinya mah nyarane bae kita tadi. Santri hubbul waton minal cinta kepada negara sebagian daripada cintai produk dalam negeri. Betul. NKRI harga mati. Betul. Pokoknya nama santri didoakan sing sehat, kiai sing panjang umur. Bu, ibu, jaga wudhu setiap waktu. Paham? Lanjut. Teruskan. Hei, jangan lupa 4 sholat sunat. Pertama, sholat witir. Masuk ibu sholat witir? Mun bulan puasa. Heeh, witirna teh satahun teh sakali we puasa doang. Ibu yang namanya sahur Ramadan, ibu witir. Iya, kalau taraweh. Mun teu taraweh henteu. Sok resepnya eta mun taraweh tanggal 1 mah pilu jelema teh. Jelema can aya mukena ti heula. Nyari ria. Tanggal 25 mah eueuh jelema mukena ge eueuh. Cek salakina teh teu taraweh henteu keur nyieun kue. Beak halusna kahebot ku open. Salakina hayang kue. Eta eta ieu bubukna. Anakna hayang eta ieu we nu tutung. Salaki nu bubuk anak nu tutung harus diwadahan kana keler jang lebaran. Salakina teh daripada jadi salaki mending jadi wadah kue. Eh, bisa lagi sok sok sok. Ieu we salaki keur budak wadah kue sih mah. Karunya eta salakina rek budak rek nu bubuk nu bubuk nu tutung nu tutung. Nanaon di jang lebaran. Lebaran teh teu kadang tengi jeung bae. Aya nu kitu. Oh, deukeut bedug jelema teh. Hei, hei, hei. Oh. Salat we. Santri, bahagia mah bukan di materi, tetapi bahagianya adanya di hati. Sanajan teu boga materi, daang jeung terinya, daang jeung tarasi, happy kalau suami tidak ke lain body. Sanajan mobil Camry dia tidak happy kalau suami ke lain hati. Baik, laki-laki dengarkan, jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik belum tentu baik, betul? Jadi kan main. Sekali lagi, jangan tinggalkan yang baik demi yang, karena yang menarik belum tentu. Dengekeun atuh. Karunya tuh pamajikan ingat masa sulit. Saya lalakinya keur balangsa. Setia pamajikan. Muriangnya diantar ka bidan. Ari geus binghar. Olangan, olangan. Karunya pamajikan ngajuru ge olangan. Telepon salakina keur musuh. Hei, bapak-bapak, jagalah, jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Tidak ada kekerasan dalam rumah tangga, betul? Pandang istri penuh dengan kasih sayang. Molotot wae ka pamajikan. Bicara ulah ngarokok, molotot. Bicara ulah meuli manuk, molotot. Mata pamajikan teh megang dari polototan wae. Hampuranya anu baregang. Dipariksa ka bidan normal. Dibawa ke puskesmas ulah panyakitan. Penasaran ieu awak begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, masuk ruangan radiologi, hasil rongsenna jelas gambar salaki keur molotot. Keun bae meh kadengeun tah. Aya nu sok molotot wae aya. Keur udud jelema teh. Hei, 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 sekali lagi, sholat we. Pertama jaga wudhu ya. Santri, ini seragamnya kok pada bagus-bagus sih. Ini sekolah kan? Salafiyah. Salafiyah? Masya Allah ya kalian. Nanti saya bahas ya tentang musabaqah qiraatil kutub. Ada kan lomba baca kitab kuning? Suka kan? Tahu kan huruf kosam? Bau, ba, dan ta? Ah, ya, nanti kita. Dengerin, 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 dengerin. Santri, tolong laksanakan sholat sunnah wit. Bapak-bapak, mikir atuh meh tenang, HTT. Cuman gapleh bae. Kita sholat witir, lain tengah, lain ngarti karena fadilah keutamaan sholat witir. Aduh, vertigo. Waktu sholat witir vertigo, ari gapleh kuat. Beungeut aja kubu laut. Waktu kacaman tilu kuat, ari witir 3 rakaat vertigo. Bu, bu, witirnya 2 tahajud. Maka derajat yang mulia dicaci, dimaki, dibuling, diomongin oleh netizen. Monggo silakan. Yang penting kita mah dimuliakan oleh Allah. Ini orang, hei, hati-hati yang suka membicarakan aib orang lain. Allah akan nampakkan aibmu nanti di dunia. Walaupun dia tinggal di gunung, walaupun dia tinggal di rumah, sebelum wafat Allah akan perlihatkan aibnya. Ya, sekarang orang banyak membicarakan aib sesama, tapi dia sendiri punya aib yang sama. Betul? Dan ini tentang skala romen karena rumah tangga batur. Rumah tangga mana ya? Rumah tangga guludu. Apa rumah tangga guludu? Unggal pangih donda. Eta teh ngaranna teh rumah tangga guludu. Oh, katenangan ngan donda bae. Kesempurnaan hidup mah bukan di baju tetapi adanya di kolbu. Punya harta mah bukan untuk sombong, punya harta mah untuk menolong. Rezeki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Yang penting mah sempurnakan we ikhtiar. Betul? Tahajud. Sakitu dielingan ku hayam. Cek hayam teh hudang buru geura nyaring beurang. Buru setengah opat geura tahajud. Walau rakaat ini, walaupun 2 rakaat, bukan surah, tapi istiqomah. Betul? Orang kan ngejarnya jumlah, tahajud 8 rakaat, tapi setahun sekali. Eta ge tahajud sieun salakina nyalu. Allah teh imah lain karena Allah, tapi karena salaki. Ayo begitu. Ini samit ya. Bukan zoom, yang penting isi. Aduh, ah, unggal peuting 4 rakaat we, 6 rakaat alhamdulillah. Sekali lagi istiqomah, mudawamah, kontinuitas, berkesinambungan, berkelanjutan. Witir tidak hanya Ramadan, Syawal artinya apa Syawal? Meningkat. Lamun Ramadan kamari witirna 3, Syawal jadi 5, ieu mah kalakah heureun. Anu ningkat teh lain amal, kalakah kiloan. Barang dakwah. Bebeye. Ulen, ulukut, kue ali, raginang, dapros, saminggu 6 kilo. Hei, taha, ibu lamun aya hayang teh mudah. Oh, hudang tahan. Anu bener-bener mah boga ilmu hudang aya hayam teh. Anu bodoh mah saha nu reuneuh. Sok hayam teh aing mah teu memperkosa. Karunya hayam teh. Lain seuri sia bodoh. Aya hayam. Belah mana? Belah mana? Di kalian anak saha nu reuneuh. Sok hayam teh urang mah demi teu memperkosa. Sok karunya teh ka hayam teh nya. Ibu-ibu, bapak-bapak, lamun keur tebar pare, keur moe pare, lamun aya hayam ulah sok dibaledog. Da hayam mah geus telih nang cenol ini ka korong. Eueuh hayam macokan bangsal, macokan pare. Sakarung eueuh geus telih nang ajenol mah ini ya. Sok hayam teh urang mah karek macok 2 kali dipangpeng dibaledog. Duh tingali cek hayam. Jelema ngadang raskin 2 truk. Lain cek urang sadengekeun cek hayam. Anu meunang bantuan teh ayeuna teh dulurna we, dulurna we. Tah, berarti ieu teu meunang bantuan emprak sia. Amin teh. Hei, taha. Jangan lupa satu menjaga wud setiap waktu. Dua, sholat wid. Taha. Bu, bu. Baheula mah nya bapak tukang tani, bapakna tukang tani nage teu lega. Batur imah make parabola, manehna paraseuneu. Paraseuneu. Dina paraseuneu teh pan aya guntang gantung pinih jagong. Guntang gantung gacin doma. Baheula mah kitu neng. Baheula mah na paraseuneu teh aya gaji doma, isuk-isuk teh ngagoreng sangu teh rek sakola teh make gaji doma. Jadi montok nanti ayeuna ieu teh efek banget. Moal apa sih mah gaji doma, moal sih mah. Ini mah apalna TikTok sih mah. Baheula mah naik ngaji teh isuk-isuk teh nya, rek sakola teh ngagoreng sangu make gaji doma. Baheula mah balik ngaji subuh teh nyangan jamu air anu sesakulana. Wadahan kana kopeah. Awewe masuk di wadahan kana samping. Dikumpulkeun keteng teh balik sekolah teh maretis baheula mah. Beres mati harani di wahangan. Awewe belah kulon, lalaki belah wetan. Teu marake baju ge eueuh nurono. Lain bohong balik ngaji teh ngan jamu air anu sasakulah lain. Eta mah eueuh, eueuh. Eta mah marariung jeung ayeuna mah opatan teu nanya main ludo. Saha sih anu main play player? Hei, saha anu sok masang slot? Saha anu sok masang slot? Judi haram sia hukumna. Ayeuna teh Pak Kiai judi online, ayeuna teh judi online. Ayeuna teh Pak rame teh. Top up dana sok sia ngarengekeun. Deposit sia. Ayo karumpul Mobile Legend play player. Bu, Ibu, saha ulah putus asa atuh tina rahmat Allah. Hei, sempurnakan ikhtiar. Sugan we atuh bapak tukang tani budak apal Imriti. Bapak tukang tani budak apal Kailani juara MTQ, juara musabaqah qiraatil kutub, mengharumkan nama pesantren, mengharumkan nama keluarga, prestasi. Hei, anak-anak muda, dunia ini perlu diisi dengan prestasi, bukan halunisasi. Betul. Dengarkan sering main game wae sia. Main wae game semua. Isu sore game wae game game semua ayo kana game. PS PS permainan setan. Benar? Betul? Beak waktu kudu kararitu. Ngaji. Udud deui. Taha. Tiga neng neng tulis neng heh. Ih, berkat geus meunang tenang bae atuh. Bulang-bulang bae hayang buru-buru ka kobong. Rek sarenya. Engke heula ih mohon-mohon rek sare ya ieu. Kalau ini pesantren mana nih yang jilbabnya busana muslimahnya kuning? Al Hijrah, itu kan? Pondoknya di situ ya. Itu putra. Kalau yang ini pesantren mana? Masya Allah ya Karim. Aduh, bunga malasan. Neng, ibu-ibu, ulah poho amalkan ya. Tahan, salat wit. Yang ketiga duha, duh, duh, tah wanita solehah makil. Bu, dengerin. Ini mana santri memang biasa. Kalau suami bekerja, istri yang baik berdoa. Kalau suami dagang, istri duha. Salaki usaha, istri usoli. Salaki ka sawah ngamparkeun sajadah. Jaga kehormatan. Haram awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram. Tetapi laki-laki tersebut dibenci oleh suami, si jadi fitnah. Hei, Anda pergi haji harus ada mahram, Anda umrah harus ada pendamping. Dengerin, ibu-ibu yang punya suami puasa sunat kudu izin salaki. Eta teh puasa sunat, komo diunyak anyu. Para bebeja ieu mah dasar nganyuk 2000 sapoe. Salaki oge cicing coba di imah. Ieu mah salaki leuwih. Odong-odong. Walau salaki eueuh naik motor, motoran, motoran. Pakai kacamata hideung. Aya nu kitu di dieu aya. Cicing atuh salaki eueuh teh cicing coba. Mau salaki eueuh motoran, motoran. OTW we OTW. Amin. Aya da aya jelema teh bulang-bulang we raeun. Handapeun tenda jelema. Suaminya beker, istrinya berdoa, salaki dan pamajikan du, salaki kasau, ngampage saja, salaki usah, suami usah, salaki uso, suami usaha, istrinya usoli. Suami istri satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Salaki nanti berangkatnya kerja multi profesi apalah silakan, yang penting mah halal. Mah, bapak berangkatnya, kata suaminya, ya istrinya bilang, Pak, hati-hati ya di jalan. Kata suaminya, kapan sih yang di hati diajak jalan-jalan? Kayaknya hari menang warisan. Ya jalan-jalan menang warisan. Mau kenangan. Hei, suami tidak ada jaga kehor. Duha salaki teh. Salaki dagang duha, lain ngariung di Bang Emo. Ngomong salaki eueuh marariung adudunan yang sebelah. Bari ngomongkeun batur. Ayeuna teh loba jelema anu geuring mikiran batur. Eta tatangga meuli parabola, manehna meuli Panadol. Tatangga meuli Pajero, manehna meuli Parame. Tatangga meuli kulkas, manehna asup angin. Mikro teh ku salaki teu beureum kalau kagambar kulkas. Cek salaki teh nah ieu tong jadi dua pintu. Amin. Beban panasan. Eta tatangga naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Sorry, saya gitu, saya gitu. Coba jelema anu panasan aya. Batur hajar diomong-omong. Wah, Haji, sondangan can, acan. Bu bidan, tos kondangan, acan. Urang mah karek balik ngabejaan daging nalian. Kondangan. Tapi ngomongkeun daging nalian. Ari daging hayang hipu, ari mere 5.000. Matak lamun hajat merekan bae lah. Selamat datang wilujeng sumping. Mohon doa restu 100.000 tipu. 5.000 liat. Aya dagingna hipu, ceruna Mandalin, sauna Raja Sere, pengantin geulis. Ih, asakan ngeunah. Dagingna hipu ngan hanyar kawina ka api-api. Aya daging hipu panganten liat. Sedikit. Nah, sih, ieu mah ngaji umum, ngalonggat mangke we di pakiainya. Belajar apa Fathul Muin? Bijan Daruri, Yakunu, Imriti, Kailani, Alfiyah, Allahu Karim. Hei, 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 beda sami masantren, budug baheula mah. Kabentar. Ecet, ieu teh. Oke. Ubarna teh salam 88. Aya keneh, aya keneh. Sampaikan salam hormat tadi saya. Panas eta salam 88 teh panas ya. Sekali itu kali itu sabar. Salam 88 coba panas, coba bau nih. Mantan kan. Woi, woi. Mun salaki bekerja teh berdoanya, lain ngarumpinya, ulah ngomongkeun baturnya, ulah nginjem ka Bang Emoknya. Ieu mah bibir muncul wedak kanal hutang kaweuy. Urang mah kajeun teu diwedak, nu penting mah teu boga hutang. Jelema ayeuna mah loba sohot tapi tekon. Hayang katingali bae ti batur. Geunah ieu mobil kamu. Teu karasa kana tanggul. Heuh, kana tanggul teu karasa, kana tanggal karasa. Gebek-gebek kana angsuran. Aya mobil di remna teh. Mobil teh kieu ngeremna teh nya. Di starter teh nyuk nyuk nyuk. Nang. Digas teh lain ini tuh. Da eueuh BPKB ya. Suaminya beker, istrinya berdoa, sholat duha, sholat duha, make mukena, ada kan mukena dena ya ada kan 850 ya, mohon di Pasarau di Serang, ya. Mukena sutra aja kan di Tanah Abang 2 juta anu make sutra mah. Bordelna bordel mesin ayeuna. Meser atuh ka caroge ulah beak dipake meuli manuk. Manuk loba mukena belel. Waktuna diseuseuh kabeh eta tatangga kulahna pararaeh nu jayana. Malabok mukenana. Pan ari imah nu beunghar mah nya ditutupkeun teh. Gablek. Imah nu beunghar mah kitu pantona teh. Gablek. Aing teu boga mah. Ari nu beunghar mah eta imahna teh gablek. Bukakeun dapurna. Aya nu beunghar korek aya. Keur nyarane kan. Duh. Kan doa salat duha teh gini kan, santri. Allahumma in kana rizki fis samai. Kalau memang rezeki di langit, turunkan. Namun rezeki di langit, bapak tukang tani budak apal timliti, bapak tukang tani budak apal kailani, bapak tukang tani anak juara MTQ. Alhamdulillah. Kenapa kok anaknya berprestasi? Indungna ngadoa, ya Allah, kalau memang rezeki di langit turunkan, diturunkan, bukan duit, diturunkan, bukan harta saja, tapi diberikan anak yang soleh dan solehah demi Allah lebih daripada segalanya. Sabaraha urang anu tadi duha ibu-ibu? Anu tadi duha isuk. Bapak-bapak anu tadi duha sabaraha urang? Batur duha eta duhoan. Hingga kupu-kupu. Batur menang 2 rakaat si eta 2 gelas. Hei, baru berapa? 1 wudhu ya. Yang kedua jangan tinggalkan sholat witir, tahat, duh. Satu lagi, 2 rakaat sebelum sholat subuh lebih baik, lebih indah, lebih bagus daripada dunia dan seluruh isinya. Bapak dan Ibu sudah jam 10 karena saya sakit, baru 2 dulu ya. Semuanya ada 9, jadi berapa lagi? 7. 7 lagi ya. Jadi engke lamun aya acara ulah waka ka sasaha. Ya apa sadayana. Teh nah aja di teu diterangkeun sadayana ieu teh strategi pemasaran. Supados abah diulem deui gitu. Jadi punten ya kepanitiaan ke tahun iraha bae ulah waka ka sasaha. Sadayana. Terima kasih. Mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.